Kitab Ihya Ulumuddin halaman 32 baris ke-13 di handap. Faqal lama yazni. Halaman 32 baris ke-13 di handap. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam al-Ghazali radhiyallahu anhu wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa bi barakatihi fid daraini amin radhiyallahu ankum ila an qala faqallama yazni Maka seutik pisan zina faqallama yazni Saha azzani Anu zina Saha azzani Baghtatan Halna dadak tumadak Baghtatan Min ghairi murawadatin Bari henta ayarayuan min ghairi murawadatin bari henta ayarayuan wa muqaddimatin jeung pirang-pirang bubuka wa muqaddimatin jeung pirang-pirang bubuka wa qallama yaqtulu jeung saeutik pisan maehan si jalma wa qallama yaqtulu jeung saeutik pisan maehan si jalma baghtatan Halna dadak tumadak Baghtatan Min ghairi musyahanatin Bari henta aya papaseaan Min ghairi musyahanatin Sabiqatin Anu tihla Sabiqatin Anu tihla Wa mu'adatin Yang permusuhan wa mu'adatin fakullu kabiratin maka ari sakur-sakur dosa gede fakullu kabiratin taktanifuha eta ngurung kana eta dosa gede taktanifuha Naon. Sogoiru Sapirang-pirang dosa anu leutik Naon sogoiru sapirang-pirang dosa anu leutik Sabiqatun anu tiheula Sabiqatun anu tiheula Walahiqatun Jeung anu nyusul Walahiqatun jeung anu nyusul Walau tusuwirat Jeung lamun kagambarkeun Walau tusuwirat jeung lamun kagambarkeun Naon Kabiratun Dosa anu gede Naon kabiratun dosa anu gede Wahdaha Halna wungkul Wahdaha halna wungkul Baghtatan Halna dadak tumadak Baghtatan halna dadak tumadak Walam yattafiq Jeung henteu metukan Walam yattafiq jeung henteu metukan Ilaiha Kana eta kabiroh Ilaiha kana eta kabiroh Naon Audun Balik deui Naon audun balik deui Rubbama kana Maka terkadangan ayah Rubbama kana Naon al-afu Hampura Naon al-afu hampura Fiha Dina eta dosa gede Fiha dina eta dosa gede Arja Eta anu leuwih diharepkeun Min sogirati
sagirin min sagiratin tibatan dosa anu letik tibatan dosa anu letik min sagiratin tibatan dosa anu letik wa dhoba anu ngamayengkeun anu ngamayengkeun wa dhoba anu ngamayengkeun saha al insanu manusa manusa saha al insanu manusa alaiha alaiha kana eta dosa letik kana eta dosa letik alaiha kana eta dosa letik umrahu umrahu dina jero umurna eta insan dina jero umurna eta insan umrahu dina jero umurna eta insan.